A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa dzurriyyati wa ali baiti ajmain sya'ulil lailahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ayeun Kang Hasbullah ayeun. Sok itu sah. Dok. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim wa ila roya jami' mu'allifi kutubil ladzina ta'lamna wa lam na'lam al-Fatihah khususan sayyid Muhammad Nawawi Bantani wa Sayyid Salim sallallahu ila jami' masyayikhina abaina muhatina wa jadina jiddatina ikhwanina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Bismillahirrahmanirrahim. Buka kitabna Mang. Ya Allah. Wal kalbul aquru sareng kalima anjing anu galak. Sok buka tingali kitabna Neng. Sieun. Wal khinziru sareng kagenep bagong. Wal kalbul aquru sareng kalima anjing anu galak. Wal khinziru sareng kagenep bagong. Start. Cek baca bismillah. Adi sababna menangna tayamum eta ayat 3 hiji kusabab eueuh cai 2 adewan anu teu dimulyakeun ku syara
masih nyariatakeun apa emang hewan anu ghair muhtaram teu dimuliakeun ku syara diperbolehkan dibunuh, bahkan aya anu nepi ka sunat dibunuhna kaina ya, bahkan aya anu wajibnya dibunuhna dinya geus ke tukang wajib dibunuhna had ya. Sesuai aturan mode anu zina naon zina musuh nu kudu dikumakan dilanjam aya di Acehnya dia eta dipakainya anu zina geningan Guer Muson anak muda kan dikahareupeun na panggung digebug 100 kali 1 2 3 25 nyieun eureun heula teu ditamani 40 ka tempo nyieun eureun heula ngagoler teu kuat baru nyeri digebug dibawa ke rumah sakit. Jadi aya naon aya ieu aya naon ngaranna teh aya leungan musan ya mun tulikeun berasa koid namanya bisa kalima ayeuna ieu anjing anu galak jarih nyaeta anjing galak teh jarih anu sok natuan wa teu kaop lewat ngagogog jam bari ngudag ngegel teh ge budi cangcang lu pas cangcangna pohara misalkeun teh eta goir muhtaram teh dimuliakeun ku syara. Wal kalbu ari gogog eta salah satu aksamin tinggal sana mang ari anjing eta aya 3 pirang-pirang bagian hiji mana akurun hiji anjing akur nyata anjing nu galak wa adalah khilafa fi adami tirmih mata aya perebutan taya beda pendapat dina henteu dimuliakeun ku sarana eta anjing anu galak. Sepakat sakabeh ulama anjing galak kaasup kana ghair muhtaram. Macana sepakat sakabeh ulama bahwa anjing anu galak kaasup kana hewan anu teu dimuliakeun ku syara. Teu wanud bi qatlihi bahkan sunat dinaona dibunuhna payan bae. Galakna galak ka mana na galak ka jelema atau galak ka binatang anu sejen. Karena kalana baheula mah keur musim hayam beernya. Hayam beer anjing nepi ka bisa asup ka mana ka jero kanang. Kan di tahunan. Oke nanggarna teh. Gocek bener. Ini gocek tapi lain gocek anu kurungan langsung dinaon langsung ditukeknya di pasangan naon ta pasangan umpan ngeun logak saeutik pasangan umpan dunia di teh aya naon aya guliwong naon tamangna bibir naon bibir logak nya diintip aya teh hudang-hudang mana cenah tutup datang begitu naon begitu nyokot ke jero kan ngorok aku di talian di gebugnya paeh ya sunat paeh anu gitu mah kasup kana ajag punya ajagnya anu galak anu sok kumaha anu sok ngarogala hewan biar muhtaram. Hiji 2 anjing teh nyaeta aya ma fihi naf'un anjing anu aya manfaatan anjing anu aya manfaatna mana manfaatna min istiadi nyatana moro
Ya anjing paragi naon mang paragi moro naon lah moro bagong moro lah. Sok dibawa ka leuweung geuningannya diajak naon diajak moro bajing moro segala lah. Awarosatin atawa sok dipake ngajaga naon ngajaga imah. Aya imah cicing dihareup tinuku dina teras na tepas na buruan. Oh, aya nu mencurigakan tuau si anjing apaleun jelema tuau yeuh. Pokoknya. Itu kayaknya rewas na saragogog. Kersare modanya. Sini kersare rewas. Sugante naon. Tah eta jangan jagaan kan tuau jelema tuau teh kumaha kan ya jelema tuau teh kan naon berontak si anjing nih ngagogog ngabejaan eta naon maksudna ngabejaan dunungan anak agaan yo jelema yo kan da ketika datang dunungan anak kita tanya si ngodeng anu datang teh babaturan naon dununganana cek dunungan teh cukup we sarabungkul tita init ngaleme cicing deh nya atawa cukup atawa hep cilepeh itunya kitu ge ieu teh naon tah ieu teh ilustrasi eta mang ketika urang kan hirupnya aya nu hirup pasti dibere naon tantangan dibere godaan aya penggoda makhluk ciptaan Gusti Allah nu sok ngagoda urang saha ngaranna teh syaiton eta manjeunna teh hirup terus teu dimaotan Gusti Allah. Jadi setan nu ngaganggu baheula mulai Nabi Adam dugi ka ayeuna masih kene aya iblis nya masih kene aya musuh utama mah nyaeta diri sorangannya mujahadatun nafsi teh merangan diri sorangan nu paling gede ini paling susah tah ketika urang digoda ku naon setan da hirup teh abangan hirup lamun geus temu gogoda nya kudu naon kudu isdet poehnya hirup pasti aya gogoda datang gogoda. Ketika orang tekuat ngalawanan setan maka kuat giru-giru bebeja kanu boga saha ka asa kirang saya nya ka penciptananya kanu ngadamel eta sa Allah Subhanahu wa taala. Tadi mangyana adek namu kasa ke Abdul Latif pas dia lu itu tanya ya gogog lah si obos macam lagi tata cado pisan anjing dialupun gogogan aing karo aing sieun ku gogognya itu abang yana namu kalaka digogogan wah berat hampir bobay ngompo dia aing sieun campurna sieun teu kuat aing sieun kudu kieu mah nya ngagegeroza bos ya gara bos keluar bos ya gogog julakan goros anjing obosnya anjing bos ya cenah ngagogog aing nya cek sata cek ya keluar sata bos Abdul Latif cek itu simbol repe ini ngolemes ke mana ka tukang lah mun sia tadi cenah datang teh bosnya aing mah geus babay ngompol kieu nya jadi eta anu dipikasieun ku urang sieun bener-bener naon bener-bener sieun teu sanggup wah jangkung gede gogogna ge misalkan ketika geus bebeja kanu bogaan
beja kanu boga nanya eta juragan Abdul Latif gitu. Eta kan naon ngolemes gitu tanya ku juragan mah kita ini cicing depa cicing teh dempes ningalikeun saha cenah eta. Oh geuningan balad agan cenah geuningan eta. Jadi ketika datang kedua nama biasa bayanya cicing gitu si gogognya. Dan begitu juga orang ketika naon ketika terkuat ngelawanan godaan ti syaitan. Bebeja kanu naonna kanu nyiptakeunna nya melalui zikir eta dikit kuat ngalawanan gitu merangan hakahayang nafsu diri serang desangan eta beja eta keur dikir la ilaha illallah eta kenal ta mun jelema tadi mun jana teh kenal ta bos buat keluar bosnya ya aing tulungan ieu sieun ku gogog kitu sami urang dikir ogena eta simetak sing loba super zikir ka pangeran Allah. Geus kanjing anu galak. Tah mah anu teu galak nu kadua mah aya manfaatnya ngajaga iman, ngajaga naon deui ngajaga kanang hayam, misalkeun sia cicing di dieu nya pokona mah jagaan da kanang hayam bisi aya mau bisi aya naon gogorowokan be. Teu apa ngartieun si kanjing cicing di mana tah di hareupeun lawang kanang hayam. Teu eta aya manfaatna kumaha lamun kitu wa adalah khilaf fi tiramin kitu sarua teu diihtilafkeun eueuh beda pendapat sepakat sakabeh ulama eta mah kaasup kana muhtaram. Anjing anu dimuliakeun ku syara sok dibawa biasa sok dibawa ku para polisinya bawa polisi anjing pelacak eta aya naonna aya manfaatna anu dibawa moro aya manfaatna sok dipegang ngajaga iman ngajaga toko ngajaga barang atau ngajaga jelema. Eta naon tah muhtaram dimuliakeun ku syara haram dipaehanana salam paeru mukotlu ngan teu menurut Sahih Islam Imam Ghazali meunang eta meunang dipaehan keneh lagi kira mana haram paehan titik wa malana papihi wala dororo katilu aya anjing teh eueuh manfaatna eueuh naonna eueuh madaratna manfaat henteu madarat henteu nyaeta naon disebutna anjing naon kalbusuk anjing pasar atan sok disebut amu sama biuju asi ta kumata nu kitu amu tamadur ramli fihi anau muhtaramun saul keterangan menurut kaul mutamad Imam Ar-Ramli eta teh kasub kana muhtaram maka haram dim paehan ayanana ngan saur menurut Syekhul Islam Al-Ghazali menang di paehanana menang paingkana kalbu akuron walakin fi naf'un sunnah qatluhu tagliban li janibi doror kumaha lamun kieu si anjing teh galak ngan aya manaonna aya manfaatna galak nama ngan peda aya manfaatna eta teh ajang ngisieun penjahat ngisieun bangsat misalkeun ngan ketika lepas teu apa sasa eta mah aduh ngorogahalaan binatang anu naon anu sejen ta aya manfaatna ngan galak kumaha anu kitu sunnah qatlu sunat paehan sunat dipaehan naon sabab tagliban li janibid doror karena ngalindihkeun ngelehkeun kana pihak kamadaratan jadi daf'ul mafasid aula min jalbil nawan mang masolihnya daf'ul mafasid menurut usul fikih daf'ul mafasid aula min jalbil masolih nolak ka pirang-pirang karuksakan nolak kamadaratan leuwih diutamakeun daripada narik ka manfaatan utamakeun keneh naon dan nolak madaratna heula sanajan aya manfaatna cara iki keur naon kenaon ki ngaranna teh ki lain jeung modal keur kitu nyang hareupan mangkok baso aya ngadahar baso nya kinya baso geus siap dalina naon dina meja geus siap ek dahar baso begitu malaeu ek nyokot baso ngarangkung teh nyampak aya ora ikeur kicolok
Orai naon misalkan orai hidung orai kobra coba ada bahasa heula atau nyingkakeun orai heula naon heula nyingkakeun heula orai cingkakeun heula orai na utamakeun lain mungkin ada bahasa na panderi nyokot bahasa heula dijagaan ku orai sih kitu kan nya. Jadi sanajan aya manfaatna tetep tolak kamadaratan daratna sunat dipaehan lamun anjing galak sanajan aya manfaatna tetep sunat dipaehan sunat dipaehan wa khinziru kagenepna hewan muhtaram teh guer betulnya hewan nu teu dimuliakeun ku syara teh nya khinzir ai khinzir teh babi sakabeh jenis babi hideung babi hutan atau babi naon babi kotanya babi kota aya babi butangnya babi kota anu kumaha anu barodas anu barulenya alhamdulillah anu diternak dipake naon di imam teh nya naudzubillah min dzalik ka dia tos eta babi aduh non muhtaram guer muhtaram kabeh wa huwa yawanun khabith kalbun khinzir teh hewan anu non geuleuh kotor wa yuqalu annahu haramun alisanin kulli nabiyyin bahkan diceritakan bahwa khinzir ucapan khinzir eta teh haram aya dina lisanna sakabeh para nabi haram diucapkeun ku para nabi nya khinzir terus babi tapi pihak sanesna nanggarana teh secara hakiki da eta teh naon damel Gusti Allah Subhanahu wa taala sakumaha gorengna sakumaha bahayana makhluk sakumaha pikageuleuheunana naon bae tamanya bibinatangan ataukah benda-benda sejen ulah geuleuh nepi ka geuleuh kumaha ingat kanu ngadamana geuleuh nya naudzubillah ulah sing malatas kanu ngadamelna damel Gusti Allah di leungit naonna leungit geuleuhna leungit geuleuh kitu jeung bapada jelema oge nya jeung bapada jelema sia eta pikasebeleun bae ka uing cenah ya jam medut bae teh kau ngapangi pokona masugana nya sakecap henteu nya tu aya naon kene sing ingat kanu naonna kanu nyiptakeun yakini bahkan sanajan nepi ka kumaha nepi ka teungeunah karasana aya ucapan anu menturi hati merobek-robek mencabik-cabik perasaan merahut-rahut kanya kaya kalana kitu kanya peceng peletuk kitu nya ucapan teh matak mencabik-cabik gitu kate kan kas ka kuping ku ceuli jo ka teh nyol dia teh nyerinya asa kumaha sakit tilaman ku naon keimanan da urang boga naon boga iman sing perkuat yakini ieu teh tisa ti Gusti Allah Subhanahu wa taala situ didamel ku Gusti uring ogenan damel Gusti Allah si eta ngucap ucapanana pikatengeunaan kabedenge ku ceuli abi kadenge ku ceuli kuring nu ngadengekeunana mere dengena sa Gusti Allah suara si itu didamel ku Gusti Allah nepi ka perasaan sakit katarimana ku hati abi eta sarua damel Gusti Allah perkuat ka iman nan tarimakeun tinggal naon dengan narimakeun kudohir geus kadenge nya kudohir geus kadenge geus katarima ku ceuli geus katarima teungeunah suarana ogena ku hate geus katarima
wa nafsunya aya nafsu geus kata aing heuh aing keuna saya eta ngomongna kitu patutnya. Coba-coba tak kunaon tilaman ku ka iman oh ieu teh takdir Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jang ingetan ngingetan urang, ngingetan kuma begitu indahnya, begitu nikmatnya ketika hidup tidak ada yang tadi teh tidak ada yang merobek-robek hati teh adanya. Ngeunah geuning sing oreng ngeunah geuning hirup teh ketika eueuh anu kumaha eueuh anu ngahina ngeunah geuning hirup teh ketika eueuh anu kumaha eueuh anu ngusik jiwa eueuh anu kitu nganaon ngaranna teh atunya nya ngaraheutan hate eta ngingetan ngingetan urang katengeunah teh jang ngingetan urang supaya ingat sing sadar maneh teh geus sabaraha taun hirup cik kamari ti kamari geus sabaraha bulan sabaraha taun aya nu ngahina eueuh kakara ayeuna nu ngahina teh nepi ka teungeunah ka denge teh atuh kunaon teh disyukuran teh anu naon anu geus sakitu lila nah padahal mah eta kanikmatan kitu nya. Jadi aya syukur segala kan. Ketika jol ka teungeunah geus kadenge katarima ku awak ceuli ngadenge hate diri sorangan nepi ka sakit hati iman sing gunakeun perkuat iman kana qada jeung qadar ieu teh takdir Gusti Allah ngingetan ka sapaan ti Gusti Allah jang urang anjeun teh keur poho ke pangeran ka aing coba saat Gusti Allah nya anjeun teh keur poho ka aing sok tah inget-inget kanikmatan anu pernah dibikeun ka anjeun nu geus kalewat kitu nya. Jadi kali itu nanti Gusti astagfirullahaladzim abdi teh pernah syukuran geuning ka marima nikmat kacida ketika eueuh nu ngahina teh geuning basa eta mah bebarengan jeung saeta teh biasa-biasa bees biasa nyapa ka abdi bebarengan bahkan seteng-setengannya setengan ngopi setengan udu setengan kabogo setengan ulah teman-teman teu naudzubillah min dari lain eta mah tah geuning nikmat hirup bebarengan jeung manehna kunaon nu abdi teu pernah nyukuran kana eta ayeuna kakarege sajam teh kakarege sadetik sanaon samenit dihina ku manehna bika teungeunah. Eta ngingetan ka urang istighfar kali natanya dabong antara syukuran tuluy dayak syukuran ayeuna jeung deui da masih kene banyak kenikmatan ti Gusti Allah anu perlu disyukuran ku urang teu pira karek dihina nya sugan ceuli coplok henteu misalkeun dihina dasar sia goblok sia nya ceuli katel nya ngacleng ceulina teh misalkeun teu nya teu ujug-ujug gobloknya teu masih kene tetep celina aya kene panon masih kene nempo syukuraneun nya syukuraneun suku masih kene gerak jeung sajen-sajenna masih kene loba kieu tah mana ya ieu naon tah khinzirnya pigan khinzir eta da Gusti Allah malu Gusti Allah hakikatna kabeh ge dada masa nama Gusti ngayu hiji salude dia kaasupan hewan anu kotor bahkan haram diucapkeun ku setiap nabi. Tos wisan nu kotu sunat di paehanana nusna sunat di paehana sawa ungkana kuron amla eta mah bagong mah nya babi mah arek bagong anu bageur arek bagong anu galak tetep sunat di paehan. Bahkan wakil wajib bukatul akur anu galak mah wajib dibunuhna ge nya nu galak mah wajib dibunuhna. Parun ari eta hiji cabang eta nyaritakeun eta muaddiat hewan-hewan anu sok milaraan anu sunat di paehanana. Wallahu a'lam bishawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Infa'na bima 'allamtana Rabbi 'allimna alladzi yanfa'u Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina tawassana bitalimna tarzuqana wasya wa tarzuqana abitawasu pengawasan Gusti ngaji sekian ngejembaran keamanan